Mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Rukmini Nagih Pati. Ieu dongeng para mitra sadaya karangan Ua Tatang aya nincak bagian ka-14. Sadaya dongeng parantos dugi kanalika harita teh si Sebul pahareup-hareup jeung si Jabrig barawargi, si Jabrig jeung Warso megat si Jebul, si Sebul sapara kanca anu mana Rukmini sareng Jang Pardi jeung si Sebul maksud rek jeung tujuan rek ka Gunung Cikuray. Namung para mitra di tengah jalan dipegat ku yeuh si Jabrig jeung si Warso. Mangga urang teraskeun. Teu bisa, si laing kudu unur ti dieu. Nukudu munur di tempat, sabab di tempat kis jadi hak kawasan TW Kardi. Uyuh, jadi oeh, jeng jekilan cek kudu munurnya. Hah, mal bisa munur oeh mahau, sabab lain mosbil. Lamun mosbil bisa atret, aja lah mama tu bisa atret hau. Tibatan kudu munur lebih ada maju oeh berig lah. Nomatak anika montong halangan kena permaksudan batur berig. Jelas ia patempatan lain anu ilaing berig. Ia mah baheula oge geus aya nu boga geus aya nu nyiptakeun kitu. Tong boroning tempat ieu sanajan kabeh jeung langit-langit oge. Heueuh, langit-langitna aya nu boga, aya nu nyiptakeun beri. Saha nu gablegna? Saha? Saha nu nyiptakeun tempat ieu bubuit sia? Ih. Nyaan belat kabina-bina yeuh babatur. Leuh. Da nu kieu para mitra nu kasebat bodo, heueuh, jelema rupa bodo tapi belegu. Teu nyaho nu nyiptakeun bumi sareng langit. Yeuh beri. Sok bising anika canyaho kanu bogana atawa nu nyiptakeun bumi jeung langit kaasup tempatna nyaeta Gusti Allah. Gusti Allah tong boroning bumi jeung langit sanajan diri anika ge atuh. Saha nu ngagelarkeun ka alam dunya teh lain nu kersana Gusti Allah mah. Nya aya ku biko-biko teuing nya. Aya biko kabina-bina teuing. Abong kana bebeungeutan siga barong sae saurang deui siga situngge. Sogeura nikah kitu montong halangan kana urusan batur. Yung kan itu rek balang siar malah. Montong bengbatan, montong milu atil kan urusan batur. Si Sebul ngusir. Setan sia. Ngusir aing sia, ha? Rasakan ya. Si Jabrig teh sabar tuluy nyeredeg ngirimkeun kempuran peureup ka Karajeng Padang. Dilelempeng kana peungeut si Sebul. Lain geus si Sebul nugas ka patri ku pangarti ka sepuh ku elmu pangaruruh. Sanajan manehna siga jelema cileupeung oge teu eleh rikat. Gentak ngadoyongkeun awak. Jeung itungan atuh brig. Rek ngirimkeun jurus tugar gunung teh ulah jang dibalesur wae atuh euy. Ari geus kieu rek hoja kumaha di dinya brig. Oh. Si Sebul ngarawatan leungeun si Jabrig. Gurinyel si Jabrig ngagurinyel. Kiat, kiat si Jabrig. Sanggeus lesot leungeunna tina panyerek si Sebul. Luncat ka beulah kenca bari suku sabeulah nojer, rek ngajejek cangkeng. Orok kaya si Sebul teu eleh rikat manehna gentak ngarengkong. Hi, jabron. Punuk si Jabrig dibanting ti gigir. Solonton si Jabrig nyolonton keur kitu si Sebul meret tenggilan kepang cukup rosa. Ciat. Jabron, koloyong, koloyong si Jabrig ku koloyongan. Semulieur kabintih puhu ceulina. Tapi sakitu mah kawilang tahan si Jabrig degung si rubuh malah gentak malik bari ngagero ka Warso baturna. Sok urang tewak leuy. Pokna bari nyuruntul geus kitu Warso bareng ting seureudeug rek ngarontok si Sebul. Ciat. Si Sebul cukup rikat gentak dongko, sedeng siku kenca katuhu nunyel ka gigir dina gerak sero nyusu. Deg deg dayag dag si Jabrig jeung Warso. Ting dayag dag samalah Warso rada ngarejet. Si Sebul sanggeus ngaganyel hulu angen. Nu jadi lawan terus ngajau luncat kaluhur. Jabron, jabron. Dampa suku si Sebul ngajejek sirah. Carijeg, carijeg dua lawan ting carijeg. Curali clek si Sebul napak. Kana taneuh gilek, gilek si Jabrig jeung Warso baturna. Tekung si rubuh tekentak maralik. Serap. Si Jabrig ngalugas bedog meringure ngagu-ngagu. Ngad, apa yang tak?
meninga gurilap kasorot ku Batara Surya nuker mejehna manceran panas poe nong toreng. Didinya si Sebul tama ati-ati, panon runut rindat ngebagi reret kadua lawan. Kojengkang si Jabri ngalengkah kagigir, bari ngulinkeun bedog ting hariu. Kitu di si Sebul ngojengkang nguriling sedengkeun panon si Sebul manco kana bedog. Sakapeung rindat kawarso ingis ngabongohan. Teu sabar si Jabri luncat ngagorowok bari bedogna disabetkeun ngancam beuheung. Kiat, wuk, bedog si Jabri ngahiuk bangbaraan. Sakilat si Sebul teleh rikat manehna ngagentak ngareundeuk. Atu bedog si Jabri nyamos, ukurnya batiliwirna angin. Kilak, wuk, bedog si Jabri nyusul tepus, mulai batihana preknya carbolang suku si Sebul. Kiat, belasur si Sebul ngajaul mapakan sira. Kituna si Sebul tersangka manehna boga gerak kunyuk keluncat. Suku sabeulah diperengkelkeun sabeulah deui nojer ka gigir. Sedeng leungeun katuhu ngolebat ti gigir. Si Jabri leungit ditemah wadi. Sakitu awak jangkung badag make ngagoak malah ngejat ka tukang. Sabab beungeut narada getihan dicakar ku si Sebul, katamah tak-takna asa semplak dijejeg. Clek si Sebul napak kana taneuh, nyampeuk ka gigireun si Jabri nuker ngadayagdag bedogna ngacung. Jabron, belesur bedog si Jabri ngaclang ditajong pigilang. Kerenyep, si Jabri ngerejet. Taksiran kerasa nyeri dapugu si Sebul najongna tarik naker. Kudasar kitukir si Jabri tamah panas, tamah nafsu akhirna jadi tamah garang. Ngan kilek si Jabri malik sarta tiloba micin waktu. Semerut si Jabri ngirimkan gempuran jurus tugar gunung di lelempang kana dada si Sebul. Atu puguh we nyiruk mini jeng pardi ting lalenyap. Mangpaurkeun ku si Sebul ingis cilaka kabeunangan ku gempuran nu sakitu hebat jeung tarikna. Tapi aya ku eda si Sebul bener-bener lain jalma nu babari eleeh wawanen. Babari laas pangabisa. Sakilat manehna ngadoyongkeun awak dina gerak barangbang katebak bangin. Gilek geblos gempuran beureup si Jabri nu sakitu badag jeung kakerte nyamos ngalamot angin. Bareng jeung dengdekna awak si Cebul kabulah katuhu sakilat manehna malas nyirimkeun gempuran peureup kenca. Ciat! Kiuk! Plos! Cenah si Cebul ngarasa seueul anu lain dikira. Sabab niatna gagal, mangkaning peureupna ditaker harita teh gagal. Corelat si Jabri ngacorelat kabulah kenca, sakiceup kuda-kuda si Cebul rada pajengjang, malah suku nu kenca malah rada marius. Atu puguh para mitra eta kasempetan digunakeun ku si Jabri. Jabron, curalit si Cebul. Waktu ieu daek teu daek manehna ngacuralit. Sabab suku teu saimbang, bleg si Cebul tibeubeut nangkarak pengkang. Bobokong nyinekal kana batu cadas, tapi sakitu mah si Cebul kawilang tahan. Manehna gentak ngorejat, ngan orok kaya si Jabri dereh kesit. Manehna luncat bari ngagorowok. Jabron, beungeut si Cebul ditajong. Puguh si Sebul ngajungkel deui irungna getihan. Mireungeuh kitu nyiruk mini ngarasa panas manehna. Ngan sa-sa geus sabeulenyeung-beulenyeungeun rek bebela pati. Tapi teu kebat sabab gancang ditongtak ku Pardi salakina. Cicingruk, cicing aing cilaka ke? Pardi hariwangeun. Atu nyiruk mini batihan eueul harita si Jabri ngarongkong bedog. Nu tadi murag. Sanggeus kacokot celeng luncat bari bedog diangkat, maksudna rek dipake narok sirah si Sebul nu keur nangkarak pengkang. Sakiceup kabireungeuh pibahyaeun geus nampe ngan kulitik-kulitik si Sebul ngagulitikeun maneh ka sisi dina gerakan ucing ocon. Plek bedog si Jabri ukur hasil nimpah taneuh, kuat ka seuseukeut bedog nyeblok kana taneuh. Korejat si Sebul ngorejat. Harita teh katingali nu jadi lawan keur dongko. Tiloba micin waktu si Sebul loncat malah ngaliwatan sirah nu jadi lawan. Didinya si Sebul ngebrehkeun di gerah kuda ngadat. Suku sabeulah nojer ka tukang keuna pisan kana tarang si Jabri. Cedak, lengak si Jabri ngalengak. Cle, si Sebul napak kana taneuh kilek mali. Si Sebul ngaluarkeun sora bari awakna muter teu beda tikor kolecer. Siap, Jabron. Si Jabri ngagoak awak nangadayagdan. Keur kitu si Sebul nyusul tepus ngirim kedua gempuran jurus nu cukup rosa ngahujanan kana dada. Jabron, jabron, jabron. Solontod, solontod si Jabri salantad solontod.
bangun ulir gelegak tina sungut na keluar keti semu hideung. Nyaan si sebul lain lalaworakeun dina bab pangartina cukup oge malah mah jadi garang. Nu jadi lawan keur dadalik degana bari ongkek geti. Dipino puhu celina diberet tenggilan kepang di belah kencang. Kiat jabron bro si Jabri. Daek te daek nyanga wiwirang manehna nyuk seruk teinget di kaler kidua. Dideulean asap para roek raranyae bareng jaba irung boborot. Kitu deui getih tina sungut ngabulae geus kitu mah kakara warso. Baturna si Jabri bebela pati. Harita manehna ngalugas bedog kalawan teu ngalobakeun miceun waktu jeleng luncat. Datang teh tukangeun ka. Hapunten. Datangna tukangeun si Sebul maksudna warso rek ngabongohan. Atuh nyirik mini oge ku harita geus teu mirosea kana jadi salaki. Jeleng luncat ngajejeg ka kemplong warso bari ngagero ka si Sebul anu geus rek beunang ku bedog warso malah sakeplas-keplaseun punduk si Sebul ditigas. Awas Sebul tukangeun. Jabron cari jeug warso ngacari jeug. Kilak jeleng si Sebul luncat kabeneran nyampeuk ka warso nuker jajari jegan kene. Atuh si Sebul masih asa ngeunaheuna keur manehna meret teunggeulan anu cukup rosa ngahanca kana careham warso. Jabron. Warso gugukan bari nungkupan careham taksiran karasa asa nyengsol. Ari katamah-tamah harita ku nyiruk mini dibanting sirahna. Harjata para mitra. Kudahan selong nunga goler di eta tempat. Puguh we warso koko wowongan terus ngeberetek lumpat. Kitu deh si Jabri ngeberengbeng menite sirikna notog-notog gen mane. Tayoh na teuntupan hojah deh. Harita nyiruk mini ngahauhan, ngahaukan menitari. Huy, pegat Bagong. Pegat Bagong kabur. Bagong kabur. Pokna bari hate mahayang seri nempo urut lawan ting alabret. Kumajang Sebul teu naon, Pardi terus nyamperkeun kalayanannya ka si Sebul nu keur ngahega. Alhamdulillah Kang teu cacat lah. Nya lamun teu eceu gancang ngajejak si bangsat mah bari ngabejaan kana pasti didinya cilaka rek dibongohan ku ti tukang. Nyiruk mini nyamperkeun bari dahan selong utas dipake ngabanting sirah warso dibabetkeun ka lebak. Nya geus kitu we kuring kudu ka salamet ceceu lah. Syariatna dibelaan ku ceceu hakikatna mah ku perlindungan Allah teteh. Tema si Sebul gek diuk ngajemprak bangun lungse. Cinggang lah eta kempis lah. Ayah kuring hayang nginum lah meni asa tuhurin di koro ya. Pokna song Pardi ngasongken kempis kasih Sebul leguk-leguk nginum. Alhamdulillah nuhun Gusti. Sim Abdi selamat. Si Sebul ngucapkan para mitra hamdalah. Bari ngasongkeun dua kempis deui ka Pardi. Gek Pardi jeung nyiruk mini dariuk reureuh heula di eta tempat. Ngaso para mitra sadaya. Ngaso heula ngaso. Sadaya harita Rukmini nyarnanya ari Jang Sebul tadi lain mau bedog. Ih gue mau mah kapan ieu tema si Sebul nemongkeun bedog nu nogel dina sela-sela beubeur kahalangan ku baju kampret hideung. Kunaon atuh ari Jang Sebul kalas nusok limpeuran wae nya? Nah kumaha kitu jeje si Sebul ngareret. Nya mawa-mawa bedog lain digunakeun tadi teh heuh kadek kadinya si jurigna malaya alusna beresan sakalian nyawana. Nyiruk mini meni bangun anu gemesina kereka urut lawan nu geus reueuh ti eta tempat. Ih, ari ceuceu. Kawas teu ngarti we, kawas nu can meunang atikan teu jadi kolot kitu. Ieu ceuceu, kapan urang teh ini tadi imah ka dieu teh. Lain rek mahala atawa maragatkeun nyawa batur kitu. Rek nyar tarekah pikeun nyangan jalan pimilikeun. Sajabat ti kitu kapan ceuk kolot oge, kasebut manusia mah teu meunang maragatkeun nyawa manusia deui. Sabab nyawa manusia mah lain jeunan urang tapi damelan Gusti Allah. Cenah eta batur aya nu luas kitu maragatkeun nyawa batur keun bae batur mah asal ulah diri urang we kitu. Kumaha lamun diri urang aya nu maragatkeun nyawa rek cicing wae.
Ari cicing memual tang tuwe setika pola miceun kana niatna batur kitu. Kumalamun teu katolak. Nya eta mah lalillahi ta'ala ari geus kitu mah. Tapi kana titis tulisna urang kudu palastra. Ku jalan aing nganiaya kitu ceceuk tapi tadi ge pan manusia mah. Ceuk basa sapopoena ge. Usik diusikeun, obah diobahkeun ku kersana Gusti Nu Maha Kawasa. Puguh we kuring lamun teu inget kana pituah tidu jadi kolot mah. Naon hese na tu naon banggana waktu tadi nu katelah si Jabri keur ngudupung teu terus we dihanca sirahna ku bedog. Ngan kuring mah inget we kana pituah tidu jadi kolot. Samalah Mang Darta ge bapa ceceuk kitu mere pituahna ka diri kuring. Teu meunang maregatkeun sesama umat pangeran kitu. Cenah bieu nu ngaran si Jabri nongeng kalawan katingali ku kuring ongkek bijil getih tina sungutna. Nyabongan amalna keneh we sama kitu. Lamun manehna teu ngajalankeun kitu mah da moal nya manehna kitu. Jadi yakin lebah dia mah huripna manusia gumantung kana amalna sorangan. Amal hade pasti meunang ganjaran hade, amal goreng pasti nampak ganjaran goreng kitu. Aina mah urang babarengan eta manyatkeun puji syukur ka Nu Maha Kawasa. Ku aina urang tiluan ditangtayungan ku mantena dijauhkeun tina balai. Jadi syukuran ieu teh lain bae urang aya dina kasalametan tina bahaya. Tapi dina waktu urang pinangi jeung kabunga, boh bunga keur cager awak, boh bunga keur meunang rejeki. Kitu urang dipaparin kanikmatan teh kudu syukuran ceuceuk. Atuh lamun urang keur manggih ka susah, atawa keur nyadangan hiji panyakit, ulah make aral jeung subaha sagala. Wajib urang munajat ka Allah sagigireun urang nyiar tarikah piwareun kitu. Eh, nah bet katutuluyan itu kitu. Katalanjuran nyarita teh hampura ceuceuk lah. Bisi caritaan kuring nyinggung kana batin ceuceuk jeung Kang Pardi. Oge lain kuring cumantaka ngaluhuran ka ceuceuk. Lain nincak kana paribasa nog mabataan hayam, ngawarah luncat ka monyet, mapatahan ngojay kamari. Yuh ceuceuk, urang reueuh lah maburu-buru. Nepi ka anu dituju geus datang ka ditu mah tenang rek goleran ge kitu. Si Sebul para mitra nyarita meni merna. Make sanduk-sanduk menta dihampura sagala ka Nyiruk Mini ke Jang Pardi. Geus kitu mah bering arinit katonggohkeun rek ngajugjug kana dimaksud ku maranehanana. Nu teukeung si setengah jam geus tepi kana mumungan Gunung Cikuray, pok si Sebul uluk salam heula amitan. Kanu ngagegeuh di eta tempat nu sakitu geumanana pinuh ku rupa-rupa tatangkalan galede jeung jarangkung malah aya nu areuyan sagala ngagangsar karatan. Manuk-manuk di sarada malah aya monyet jeung lutung sagala. Da puguh harita keur kasebut leuweung keneh. Monyet jeung lutung tinggun tayang ting arajleng laluncatan. Sigana teh geus teu sieun ragrag deui sabab geus pagaweanana kitu. Ting cerewet, ting rarenyoh, ting calegro. Harita Nyiruk Mini tatangahan bari nyekelan kana leungeun Pardi salakina. Taksiran ngarasa sieun direweg ku monyet mangkaning baradagna keur. Kang, moal ngararontok kitu monyet teh. Panjana abdi mah teu loba monyetnya. Nyiruk Mini rada muringis. Moal nyai moal naon-naon asa ulah diganggu we ku urang. Tema Pardi sarua manehna ge tatangahan ngawaskeun monyet keur tinggun tayang dina tangka caringin jeung tangkal kiara gede. Sampurasun kulan. Agung pangapunten jemar pangapura jisim kuring sun. Kali ieu pun lanceuk sejajarah. Tumali kitu ka karamat sinareng ka para siluman silemin. Nu ti caina ti geusan mani, ti darat ti pasampangan. Mugi ngahapunten sun. Bilih ka kiri di kalengkahan kaluluhuran kusim kuring. Kageuleuhan kakeumeuhan kusim kuring. Ti sanes maksad mah sim kuring teh. Kali ieu pun lanceuk dongkap ka sejate nyuhunkeun pituduh we ku jiga kajalan kahirupan kitu. Kitu caritaan si Sebul amit-amit heula kanu ngagegeuh di eta tempat. Gek Pardi jeung Nyiruk Mini Daryuk dina lukut gigireun si Renyul. Eta lukut teuing ku bersih jeung empuk teu beda ti alketip buludru. Harita mah keur kitu tiluan can manggih naon-naon atawa ngadenge sora nu matak pikasieuneun. Nu kadenge lintang ti sora sasatuan leuweung samodel bangsa manuk-manuk jeung monyet ting cerewet. Kalan-kalan kadenge hayam cangeh garkong korongo. Sorana teu beda sora hayam kate. Ret si Sebul ngareret ka Nyiruk Mini tuluy nyarita deui satengah haharewosan. Cik, pikeun kadinya kedalkeun dina hate naon permaksudan cece kitu? Jage Kang Pardi, lamun papanggih atawa aya dedengean ulah rek geruh. Cicing we lah da moal naon-naon ieu pokona mah. Pokna.
Nari si sebuah tas nyarita kitu ari gepruk teh tiluhur ayeuna murag tukang nyiruk mini. Puguh nyiruk mini ngarenyag malah ngarangkul kana awak Pardi salakina. Ngan henteu we ngajerit. Pardi kabawakeun reuwas disangka mah orai murag tina luluhur tangkal kai. Ana dilieuk ku Pardi jeung si sebuah si horeng buah loa duka murag ku maneh duka ku monyet. Naon anu ngagepluk? Murag tukangan abdi teh Kang? Nyiruk mini meninga leper. Orai sanes? Pokna. Lain orai nyai tapi buah loa panjana Akang ya orai murag tina dahan kai. Temal Pardi manehna ge reuwas. Ari si sebul harita ngadonyeng sirikeun siga nu lucu ningali polah nyiruk mini meni pias kawas nu eueuh getihan. Hehehe, wayeuh. Yeuh, aya ku borangan deui ngirinya. Geus pugus ciceung harenya Kang Pardi meni ngarempot. Aya, kenaon atuh mangganjakan ka dieu, ceuk? Ari sakira moal ludeung mah. Kuring kitu tadi sagara diajakan ku Kang Pardi kitu. Ceuk mah teu ngajak ngan milu sotenan ngarasa melang kanu jadi salaki. Komo tadi salaki eucerek ini corangan jadi naha? Lamun teu dibarengan meureun tadi basa pasamprok jeung rampok teh geus henteu. Cilaka temenan. Komo lamun teu dibarengan ku anjeun mah? Tema nyiruk mini terus alum. Di dieu tempat jarah teh Kang? Pokna nanyakeun ka Pardi salakina bari ngareret. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso. Ngaso, ngaso. Mitra sadaya, harita Jang Pardi ditanya ku pamajikanana. Da masalah tempat pangjarahan di ngajawabna teh. Kateuing nyai da Akang Echan pernah ka dieu, tema Jang Pardi kai si sebuah seuri. Maneh mah anger geus heureuy teh teu nyaho di mana yang sempal kapigoyon wae nya. Nyiruk mini siga nu ambek ka si sebuah dumeh cecengiran. Kuring mah lain sempal kapigoyon ceceuk. Hayang syuri ku Kang Pardi, panjeneng kuring mengajak ka ditu geus nyaho tempat pangjarahanana. Horeng ditanyakeun ge ku ceuceu nyebutkeun nu ka teuing. Aduh. Atuh lamun sarupa kitu mah sarua jeung bohong. Meni weuyeuh. Aduh. Meni leueur. Gusti nu Maha Agung teh sangka bari ngalakonan kieu hirup. Ari Akang pang ngajakan jarah ka ditu teh ceuk saha teh? Ngalinge beja ti batur atawa Indonita kudu jarah ka Gunung Cikuray teh. Si sebul ngareret ka Jang Pardi. Lain ayeuna Unita ngan Akang ti heula kungsi ngadenge obrolan nu jadi aki. Nyaritakeun baheula kungsi jarah ka Gunung Cikuray tina pasal nu jadi aki manggih ka peurih. Ka peurih batin. Samalah jeung babaturanana tiluan. Nu jadi aki mah hayang boga pangarti ari nu duaan hayang manggih ka hirupan tina bab usaha. Kulantaran Akang kakiwan tepi kakiwari Akang can boga pakasaban. Akang boga pikiran hayang nurutan jadi aki jarah ka dieu. Tah kitu pangna Akang ka ditebul, Pardi ngajelaskeun saujeuratna. Duh. Baruk nyaho ti si aki Akang teh nya. Nya atuh teu nanyakeun heula labah-labah mana Kang? Nya eta ari nanyakeun sok sieun jadi aki jeung nini boga sangkaan Akang rek ka dieu nu tangtu we moal idinan meureun. Ih. Lain kuring reueus lain pamrih ku pamuji Kang. Ceuk. Jadi naha lamun kuring teh jadi milu ka dieu meureun? Tangtu we Akang jeung Eceu ini tadi imah teh ka ditu teh. Moal teu palah polok temenan, paling-paling ge ukur ningali pemandangan jeung sasatuan di tempat kitu. Lamun kitu mah atuh nyaho kene nu diajak bata nu ngajak atuhnya. Ari panjeneng kuring mah ngarajak teh geus nyaho tempatna. Kuring teh acan geuning. Dipikir-pikir asa ngadenge dina dongeng ieu mah. Nyaan asa di dongeng radio. Nyaan Akang mah. Acan nyaho tempat jarah Kang? Geus nyaho irah disebutkeun tadi ge dumeh ngadenge caritaan tinu jadi aki. Jadi Gunung Cikuray aya tempat jarah. Eta Jang sebul nyaho kitu? Nyiruk mini nanyakeun. Nya eta lumaca kuring nyebutkeun untung marengan Akang teh jeung Eceu. Geus nyaho kuring mah baheula kuring keur leutik kungsi di bawah jarah ku jenatna nu jadi bapa kitu. Waktu nu jadi bapa baheula aya nu ngakalakeun ku lima urang jalma. Harita jarah sangkan aya dina kasalametan.
Alhamdulillah permaksudan jadi bapak kuring di ijabah. Nyake katanya mah aku dipitulung Gusti Allah gitu. Di mana tempatnya jang sebul? Lebah mana bul cingat ceritakan ke kuring. Pardi mairan tumanya bari neteup beungeut si sebul anu keur sarangah serengi. Tempat pangjarahan mah Kang. Nu cangka jarak dua. Dirinya batu lempar disebut batu tamping. Batu tampir rumah siga tampir. Gedena sarua jeung tampir. Lamun eta batu didiukan ku duaan sakitu gedena. Nyata segede tampir didiukan ku tiluan alopatan sakitu gedena. Teuheurin teu naon. Leuwih ti opat sakitu keneh anggar segede tampir. Tinggis didiukan ku sabaraha jelema teh. Eta menigis leucir siga meunangan ngaminyakan kitu. Nah tuh geus nyaho tempatna di ditu ngadon diuk di dieu sebul. Panjana ceceu mah nyawe di dieu baro tadi eceu geus ngedalakeun maksud di jero dada. Dume anjeun kudu ngedalakeun permaksudan dina jero dada kitu. Heureun di dieu sote dan heureuh ceceu yeuh. Bari kusangkaan mah antara ceceu jeung Akang geus nyaho tempat pangjarahan tak itu. Tapi keun bae lah heureuh lah di dieu. Kadi mana geus reureupan urang pindah ka ditu. Nan sakali deui amanat ka Akang jeung ka ceceu. Di mana engke aya dedengean naon rupa ulah geruh sumaona lumpat. Moal naon-naon eta mah ukur dedengean wungkul. Ayeuna bisi rek ngopi. Ning ngopi we kadinya lah. Kuring mah yang udud teh. Ku siwal si sebur ngaluarkeun cepuk wadah bako tina pesa kampret. Tuluy nyeun sarokoeun kalawan diseuneuan, kalepus udud samalah Pardi oge pipilueun udud. Tapi kituna ge rokok meus-meus pareung sabab katiisan ku hawa gunung. Ari katamah-tamah halimun bajra geus mimiti ngadingding, sigarek nyimbutan sabudeur eta leuweung. Dibarung ku suara manuk bincarung ku kurulukan siga nunangtang datangna halimun bajra. Nah tiris aya namanya Kang meni asa nyalesep kieu. Nyiruk mini pupurungkutan da memang nya. Ku Pardi jeung ku Sisebul geus karasa tiris. Sabab geus nyedek ka magrib ari katamah-tamah halimun ngadingding kanal. Nu moal lila deui ge patempatan kasimbutan ku halimun. Nya ku Akang karasa nyai. Bul mulai naon-naon gitu di dia. Ngadurukan asakan belah tiris teuing karunya ka eucina ongkohan. Aduh, ulah Kang, hayo ge seuneung ngaremet kana tatangkalan. Aduh. Geretak kahuruan. Pan mata kabahayakeun ka sarerea. Sinten kahuruan leuweung teh teu beda jeung kahuruan imah. Wayahna tiis-tiis ge lah. Yang geus di ditu moal karasa tiris, hareudang kadangkala ngoprot kesang bijir tina bujur-bujur. Ah, si eta mah baku geus ngaco teh nya. Gimana kesang bijir tina bujur-bujur barina oge? Nyiruk mini rada ngabalieur rekep nangkep awak Pardi sabab teu kuat ku tiris. Nyaan tirisna lain lumayan Kang cacakan kasebut beurang keneh komo engke peuting nya. Tara nyedek ka subuhnakeun moal teu paperengkelan temenan. Pokna bari jeung pupurungkutan. Nya wayahna we ceceu lah. Kapan tadi ge lamun hayang senang, hayang meunang peurah kudu perih. Lamun hayang ngakeul kudu ngakal. Lamun hayang dahar kudu nyangu kitu leun. Nyawah, Kang Ceu, ulang pindah ieu mah. Meung peung caang keneh. Ge bisi kaburu ngadatog leumpangna. Korejat para mitra si sebuah nantung. Ceg kana jimpo. Nu dieusi ku bekal disolenangkeun. Leos ini ti eta tempat. Dituturkeun ku Nyiruk Mini jeung Pardi ngajugjug tempat pangjarahan. Ngaso heula para mitra ngaso, ngaso. Mitra kaum dangu, ukur sababara menit, geus tepi para mitra kanu dituju. Anabreh nyawe didinya aya batu lempar samodel tampir, reg si sebul eureun pok uluk salam heula. Sampurasun kaula nun. Mugi didawidi we ti para karamat nu maguron di tempat nun. Nu ngagegeuh Gunung Cikuray, unjuk uninga seuweuh putu dongkap ka dite sejajarah kaula nun. Mugi kawidian ku para karamat sadaya. Atu kali tikitu bilih ieu seuweuh putu kagiridig kaluhuran mugi ngapunten jun. Pokna tuluy dariuk tiluan dina batu lempar nu disebut batu tampir. Bener we didiukan ku tiluan ge meujehna teu heurin teu naon malah kagigir aya keneh ambahan.
Harita nyiruk mini diuk di tengah diapit ku pardi jeung ku si Sebul. Samalah nyiruk mini diharudum ku samping sarung buni kasira-sira. Nuka tingali lintang ti beungeut. Pardi jeung si Sebul daun celina ditutupan ku carecet alias sapu tangan. Beuki lila eta patempatan beuki remeng-remeng. Akhirna teu kanyahoan reup sabuderna ngabelegbeg. Teu kadeuleu ngupetkeun curuk-curuk acan. Katereuy kumangsana peuting. Nu kadeuleu lintang tikit cicika-cika tingkerti. Rabeng kaluar tina rungkun. Cari cangkas jeung ciang-ciang geus mimiti disarada di barungku sora jangkri. Harita tilu insan saurang eueuh nu ngaromong sakemek-kemek acan. Estu baralem lain bobohongan. Keur kitu garapak cenah dina sirahkeun. Hay sadeung ngagarapak puguh hate nyiruk mini. Harita para mitra sadaya tambah ngalenyap ngan boga rasa tegerna teh dumeh dibarengan ku si Sebul sabab manehna mah katingali eueuh rasa keueung atawa sieun estu siga nu tenang naker. Sajam dua jam harita teu kadenge teh aya dedengean naon-naon ari lain kitu mah sasatoan nu biasa liar ti peuting. Suara lonok tingkerileung ditumbu ku suara manuk beuk siga nu ngalokan. Keak-keak manuk koreak disada sirahin pisan. Garapak-garapak kalong ting garapak neangan hakane. Harita para mitra sadaya kitu deui lalai ting kalayang. Duka wayah kumaha atuh harita. Sabab saurang oge eueuh nu mawa erloji. Nganu jelas mages peuting sabudeur madhab meni ngabelegbeg. Cungungung-cungungung harita. Kadenge sora anjing babau. Duka anjing biasa nusok di pilemuran. Duka anjing leuweung sora meni malewung matak nimulkeun rasa keueung. Heuleut sawatara menit. Ti sabada aya sora anjing babaung ujug-ujug rieg lemah karasana ngarieg. Kawas aya lini samalah nyiruk mini katingalina sigarek ti jongklok. Eureun lemah ngarieg bara katak datang sora lalaki siri siga nu ngeunah bari babara katakan handaruan. Kawasna lamun katingali jirimna mah moal teu jangkung gede temenan eta jelema. Bagia kisanak, bagia Anika montong sieun-sieun. Kaula ngabagiakeun ka Aranika bisi can apal. Kaula nya ieu pisan kaula gulang-gulang di ieu paguron. Kaula nu ngaping karamat ngaran kaula katelah jin balaka cabak. Pangasuh pangersa Eyang Ratu Halimun Badar numaguron di tempat nya kaula pangarus pusuhna kaula pangasuhna katelah jin balaka cabak. Waktosna sepe para mitra deh. Waktosna sepe kabujeng seepnya.